Kuring bobogana dirabak nyarubak sagede asbak diri kuring ngarasa soak sabab calana. Dempok aduh hayang ngarojok aduh nok anu denok ieu akang hayang amprok lamun banprok wayana akang hayang nyium si nok kapalang kagok kapalang berontok tibatan kapok akang kalah kagawok anu penting akang asal bisa menangkeun si nok anu denok teu panasaran beak imah beak sawah asal nu denok beunang dicolok. Tah kitu. Oh, benar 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 benar. Tarik dipornokeun mah kitu. Lain eta teh spontanitas apa kumaha sih? Ya saya we nyampak. Jadi aya deh nu leuwih jero jorang. Cobaan. Diri kuring asa gerak nempo awewe namprak ti taranjang nyanangkarak ku kuring langsung ditabrak tuluy kuring dibere kesempatan tumpak diri kuring ngarasa hempak nempo awewe nyampak diandap nangkarak bengkak tuluy ku kuring bobogana dirabak nyarubak sagede asbak diri kuring ngarasa soak sabab celana sempak beak ngabarawak keur waktu enak-enak ngekepan indung budak aya nu nenggor ku bakiak badan kuring asa maruringkak lantaran sieun aya nu newak nyameureun indung budak batur. Heeh, benar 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 benar. Gitu. Ya eta porno kan. Pada nu kieu mah moal beunang dijieun lagu nu porno. Moal bisa, tapi matak rame, matak rame gitu nya. Jeung heureuy aing ngariung wae ya mah. Jeung heureuy ngariung wae. Ah ieu tong dilagamkeun. Misalna kieu politik politik politik. Misalna kieu nya. Awati mimpi negeri bumi pertiwi mudah-mudahan ekonomi rek jadi hayu urang ngahiji ulah loba ting demonstrasi unjuk rasa ka para menteri. Saran cek kiai ulah lali kudu ingat ka nu nyiptakeun langit jeung bumi terutama bakti ka Gusti Anu Maha Suci. Tapi buktina alam kewari jalmi loba nu kalakuan siga babi demonstrasi teh dek berhenti korupsi teh dek berhenti nagara teh dek resmi padahal presiden gonta-ganti rakyat tibatan loba seuri kalah ka loba nyeri. Kulemahna ekonomi aya nu jadi para menteri perebut kursi pelebah mana rakyat teu bisa ngahiji atawa rakyat rek majuna ekonomi gitu. Benar benar benar. Gitu. Benar. Tuluy aya deh. Ulah sok guminter sanajan pinter tara angger kajen pinter jalma tetep sok kabalingar jadi jalma kudu bener ulah sok hayang ngajeger sanajan jadi anemer lamun teh dibarengan ku bener mata keder mata hirup tereh jengker iwal mah bener matak loba partner iwal mah bener matak mawa sager rejeki maler moal mata keder. Nya bisa rek dikanorolong leuwih gancang. Ai ieu teh bakat kieu teh emang di baheulana ti leutik apa kumaha sih? Ya udah keur sakola SD mah da eueuh. Eueuh. Eueuh, mulai aya teh geus 17 tahun ka dieu. Bisa kieu teh. Resep kana seni teh kumaha tadina teh? Resep nya ayeuna teh contoh kana bangsa band teh seneng teh urang teh aneh. Heeh, harita teh. Nya ka bangsa ieu teh naon karah si Ariel, Jamal Mirdad, Setia Band, Dodi Dores nu kararitu teh seneng gitu. Seneng seni urang teh, tapi aya nembang mah modelna teh teu hayang niru lagu batur mah gitu. Ku anehna teh. Nya ku anehna teh. Memang pakolot ti bapak mah cenah dalang reog. Baheulana teh. Nya. Nya meureun urang incuna meureun bising beus ti dinya. Nya bising gitu. Ya, pantes wae da. Nya. Aneh tuh cek kolot baheula mah teng manuk teng teh. Nya meureun. Anak menak anak merak kukuncungan teh naon ngaranna teh? Nya gitu. Nya cenah pakolot turunan ti bapak dalang reog.